Para mitra anu mulia, terutama mitra dongeng Enteng Mang Jaya di Mang Jaya Official ieu. Di mana we mitra linggi para mitra da ai di Mang Jaya Official mah teh di channel ieu nu priyogi mah aya saluranana we para wargi. Saluran teh saluran nu disadiakeun ku nagara atan pemerintah atan api kelompok sareng saluran anu aya di mitra panjen gitu para wargi kitunya. Aki itu dianda wisna. Janten, upami aya saluranana, insya Allah tiasa nyambung. Mang Jaya ngaturkeun nuhun para wargi dongeng-dongeng dina basa Sunda ieu mugi katampi tentang hiburan pangbeberah mana. Nya ada urang mah cenah urang Sunda gitu. Urang-urang Sunda cenah di mana-mana ge tetep wae cenah. Moal nepi ka poho cenah. Menemuan nepi ka poho kana purwa daksina kitu nya para wargi. Aduh, aduh, aduh. Mangga atuh salajengna para wargi. Dongeng nu judulna Dedemit Guha Sancang karangan Bapak Tatang Kais urang lajengkeun atuh upami kembang-kembang dina basa Sunda para mitra sadaya nu namina kembang jeruk namina angkruk cenah kitu. Kembang jeruk namina angkruk kapungkur mah aya jeruk Garut nya para mitra. Duh eta ku ami seger asemna ih sugan mah naon teh pas pisan para wargi sadaya komposisina teh tapi nah atuh ayeuna teu aya nya para wargi teu aya eta jeruk Garut teh ayeuna mah kitu. Aduh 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 paling aya jeruk Thailand gitu. Aduh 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 eleh ku nagri baturnya. Keun welah tapi urang masih kena aya kesempatan ka payun mugi-mugi urang langkung jembar deui langkung mekar deui para mitra khusus urang Sunda masing naranjung amin. Mangga para mitra Dedemit Gua Sancang karangan Bapak Tatang KS dina bagian K21 urang lajengkeun wilujeng ngadangu. Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng Enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Dedemit Gua Sancang. Ieu dongeng para mitra karangan Wa Tatang, ayeuna teh nincak bagian K21. Dongeng nyaeta aparantos dugi kanalika Bah Darmin kalengitan anakna nyimimi. Namung harita anakna balik deui dina kaayaan katingali baleger sehat, katingalina teh geuning aneh. Make jeung wani ngalawan ka kolot sagala cenah kitu. Numutkeun katerangan ti dukun cenah ieu teh para mitra, tiasa diakalan ku jalan nyaeta nancepkeun haur koneng dina jero dina ieu di luhur makam. Namun akhirna dukuna ge palastra kitu. Walastra akibatku haur koneng teh nancep kana beuteung sorangan. Kitu para wargi sadaya. Perkawis Bah Darmin memang anjeunna teh nimulkeun kapusing dina hatena kitu. Kumaha dina sesehanana ieu dongeng mangga urang sami-sami hanca. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun nuhun terutami ka sugeri kaum dangu nu sami-sami ngabandungan dongeng ieu. Mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Cag urang tuna heula kaayaan Bah Darmin geus aya kana opat peutingna kaleungitan kunu jadi anak. Kitu deui perkara Usman jeung kulawargana can kacaturkeun kumaha nasibna. Geus puguh ari perkara nu jadi jurig pongek mah nepi ka kiwari can aya nu bisa nerangkeun saha-sahana. Caturkeun Cep Abas nu kiwari rumah tanggana jeung Eus Parida mineng papaseaan. Sautak saeutik Eus Parida menta diserahkeun. Meni teu sirikna isuk der sore der geus boseuneun deui anu ngadengekeun. Ari nu jadi alatanana dumeh Cep Abas mineng tarasare di imah. Ari katamah-tamah mesin heleran anu meunang mangmeulikeun Usman dijual ku Cep Abas. Lantaran bangunanana ambruk. Teu bisa dibangun deui sedeng duit ladang ngajual mesin heleran dipake rucah kana maen ku Cep Abas jeung ka awewe Bangor. Da puguhna Cep Abas jeung Cep Saleh adi lanceuk ti leuleutik sok resemen kana maen, resep kana maen. Nepi ka raja kaya bapana ampir bures kabeh dipake maen. Kari imah jeung tanahna kurang leuwih 30 tumak nu masih keneh dicicingan ku bapana.
Unda teh jalmi beunghar tina main cenah kecuali banar tamin moga patempatan kitu. Margin boga tempat mah teu ngilu main. Tina tongna we wungkul ge tina sewaan. Kitu nu mawi. Aduh, amun kitu mah cenah ngadegkeun pamainan we ulah parwargi. Ai main eta dilarang, haram hukumna ge ku agama ge. Ku pamarentah teu kenging dilarang para mitra main mah kitu. Namai kasang sing sakur nu sebut main masok sanos dibenangkeun acina meunang ge main tetep we hukumna haram. Di mana urang bisa nyingkahan eta anu haram? Insya Allah para wargi sadaya. Kenging hiji tingkatan. Tingkatan tangtos hartosna tingkatan anu baris ngamulyakeun ka dirina. Pami urang tiasa nyingkahan dina urusan main kitu. Sabaras urang nyingkahan anu haram, pan urang teh keng katangtos keng pahala para mitra kitu. Dan terus yang Pak Isu urusan pahala-pahala nama itu urusan ke mahakawasa. Urang mah ulah yang terang. Nah, cenah pahalanya kuring mun ngejauhan tidak main kita. Ulah hoyong terang itu urusan ke mahakawasa kita. Mahakawasa mah mahawenang. Mahawenang hoyong naon teh ngadamel naon bae oge tiasa kita. Rek ngumahakeun ka eta si jalma teh tiasa wae lantaran sejelma eta nu diciptakeun ku manu mahakawasa. Minangka makhluk nu diciptakeun ku holikna sedengkeun nu nyiptakeunana maha kawasa rob kitu para mitra sadaya mangga atuh para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng urang teraskeun deui tadi disebatkeun di mana urang parantos tiasa nebihan atanapi henteu ngilu ucikibung dina urusan main urang kedah ngucapkeun syukur alhamdulillah margi urang tos kalebet jalmi anu hartos nama ngajauhan sing sakur nu dilarang ku Allah. Sedeng sabagian tina takwa nyata ngajauhan sing sakur nu dilarang. Bari sabagian deui urang ngalampahkeun padamelan-padamelan tapi ngamalkeun padamelan-padamelan nu diparentahkeunana. Mangga nyangakeun bae bahan lenyepaneun sekedik bahan katampi. Margi pamikulan kurang dilenyepan langkung teleb insyaallah. Seueur mangfaatna pikeun urang para mitra. Mangga perkara cenah tebihan main mangga nyangakeun lah menyangakeun. Nyangakeun ka sadayana oge da. Nu tanggung jawab ka diri sorangan iwati urang sorangan. Batur mah, seuri we nu aya syukur sialah ngilu main jeung kitu. Gisina beres sina ancur. Da cep Abas jeung cep Soleh. Aing ngaran Soleh tapi kalakuan teu beres. Aduh. Apunten bilih aya pas Soleh nu sanes atawa cep Soleh sanes apunten. Ieu mah sigana kaleresan wungkul. Cep Soleh ieu mah teu beres. Hayu Cep Soleh nu aya di ieu mah kaum dangu ih leres-leres jalmi anu soleh kitu. Hanya ieu mah bahan lenyepaneun para mitra. Janten seueur naon teh pada melan atanapi hiji talajak-talajak dina gambaran ieu dongeng ulah diturutan eta mah ulah diturutan. Ulah diamalkeun kitu mah ulah keur picontoeun we picontoeun pieunteungan we wungku sakadar nyaho kitu. Ada Cep Abas jeung Cep Soleh mah lain picontoeun urang nu kitu mah pikeun pieunteungan wungkul dina eunteung dina eunteung kitu geus satu jauhan-jauhan atuh salajengna upami aya pada anon teh conto-conto anu hade nah nyangakeun lenyepan heula bener-bener hadena atuh napi teh ye dibeuweung diutahkeun cenah ini kolot ge nyebutkeun hade barudak sing asak-asak nyangejo bisi tutung tamagana. Berarti urang kudu asaknya nempo. Maksad tadi, bener ye. Gitu. Dibeweng, diutahkan. Diuji benerna. Urang yakin kena benerna. Sabada urang yakin kena benerna, lampahkan ke urang. Amalkan ke urang. Insya Allah. Insya Allah urang baris kenging jalanu dipirido di mantena. Di Allah subhanahu wa ta'ala. Mangga tu para wargi sadaya, perkara naon-naona cenah jalan naon ye eta mah urusan nu maha kawasa sangakeun ka mantena sumerah diri mangga para wargi ih atuh kalah ka ngadongengkeun ieu nyangkolong kana waktos ye namung sok sanaos kitu para mitra sok sanaos nyangkolong kana waktos mang jage binga hoyongna mah teras we ngobrol panjang lebar kitu para wargi namung nya kitu da ieu menak ngambang menak main atuh menak nu main kitu. Hayu urang mah kudu jiga lauk di laut kitu. Sakurilingna asin tapi lauk mah kulantaran hirup. Teu asin, urang ge komo urang mah.
Urang mah komo para mitra sadaya, dibere hidayah ku nu maha kawasa mangrupi akal jeung pikiran. Gunakeun akal jeung pikiran urang kana tujuan anu hade kitu. Para wargi sadaya anu sami-sami ngadamukeun ieu dongeng. Dina hiji poe pareng Cep Abas keur eueuh. Sedang diimahna nu aya lintan ti Eus Parida jeung indungna. Waktu Eus Parida keur ngajelengut di kamarna mikiran nu jadi salaki. Gero ti luar sada sora awewe pupuntenan bari kaketrok kana panto. Korejat Eus Parida ngorejat tuluy ngoloyong kaluar ti kamar rek nemonan sema. Barang berai panto dibuka si horeng Nyimimi nu geus heubeul tara papanggih. Sedang Eus Parida jeung Nyimimi teh beunang disebutkeun sobat ti keur jaman sarakola kene. Ngan sanggeus Eus Parida boga salaki, Nyimimi tara datang-datang minang kakak keur datang teh harita. Uleuh, geuning Mimi bagéha euy. Ka mana wae ari maneh, Mi? Ceuk Eus Parida siri langkul tanda sono geus heubeul tara patepung. Aya wae, Is. Tara ka mana-mana sapopoe oge. Téma Nyimimi bari unggah gek diuk bising hareupan ku Eus Parida. Nah, atuh ari aya mah meni belengles teu ngelol-ngelol. Eta meureunnya geus boga nyenyangcang ayeuna mah. Ka urang mana euy boga salaki teh euy? Saha boga salaki? Heuh maneh. Boga salaki ka saha ari Is? Lamun geus boga salaki teh mah piraku bae bejana ka dieu. Ongko saha lalakina nu sukaeun ka urang kasebut jelema nu eueuh ka boga. Jabarupa kawas bujur pariuk urang mah. Cek Nyimimi bari ngagelenyu. Ah. Si eta mah ngomong teh kawas nu weureu nya. Kawas nu weureu gadung make nyebutkeun rupa kawas bujur pariuk sagala. Tong kitu pamali ngernakeun teuing diri sorangan teh, ngapeskeun diri sorangan. Ah teuing atuh can ka waktu nae meureun euy. Eh, ai Kang Abas ka mana Is meni asa jempling? Cek Nyimimi bari panon rundut rindat buringas ngareretan ka lawang kamar. Lah nyaeta bingung ngajelaskeunana Mi, kieu karasana jadi awewe loba tampikan ka lalaki teh. Rajeun aya nu cop kana hate bari jadi rumah tangga teu ku hanteu. Ceuk Eus Parida bari luk tungkul. Teu ku hanteu kumana di maneh? Ceuk Nyimimi bari neuteup kana beungeut Eus Parida. Nya teu ku hanteu wae ari panyana teh rek saterusna aya dina kasenangan hate. Ari teh ngadon ngancurud bae minang tara balik. Ngancurud kumaha Is ngancurud ka awewe? Tanya Nyimimi siga nu ngajenghok. Lain ngancun ke awewe tapi sok ke daek main tapi teuing ketang boa ke AWWG. Dan umarain mah deketna kana kitu kana lacur. Tapi ka urang boga mesin heleran ge dijual dipake main. Nu mata keukeuh we urang mah menta diserahkeun. Keur nanaon boga salaki ge ari dipangmaenkeun mah. Lain matak jadi beunghar nu puguh mah tak beak raja kaya. Buktina we raja kaya bapa ge ampir buras yeuh. Ayeuna naon teh? Nu bapana ampir kabeak kabeh. Dijualan dipake main ku eta teh kumanehna tah kitu nu matak oge euy tapi ka indung urang ya ieu mah brak we gering lantaran milu mang jengkelkeun atuh kana kalakuan nu jadi minantu santeuna we atuh eda naon teh ai jonghok-jonghok teuing maka tingali tah ieu nu jadi masalahna teh Mi bising teh nyaho mah ari sugan teh urang lawan teu boga naon teh nya sugan urang mah teu boga kalakuan kitu teh Abas teh ari euy sok kapanggih ka jeung Kang Usman. Berkah teu panggih irung-irungna acan. Teuing aya keneh di lemburna teuing luntina ka kota. Teu tenang-tenang nya tong rusuhan teuing da urang nyian teh heula. Ka urang mah sono keneh ka mana teh euy. Cek Eus Parida tuluy ngaleos ka tukang. Maksudna marek nyuguhan ngopi ka Nyimimi. Nu teu sakumaha lila Eus Parida norojol mawa cai dua gelas dibakian sok ditunda dina meja. Ari weukeunnya Isnya kawas ka semah we. Cek Nyimimi bari ngecerkeun asbak. Tengari wakun ukur ngaburui cek darat nya ah moa ari ngakene téma Nyimimi geus gek Eus Parida diuk tuluy ngawarangkong meni uplek naker nyaritakeun jaman ka tukang-tukang waktu hahadean jeung Usman samala Eus Parida make nyebutkeun kaduhung henteu kawin ka Usman lantaran ngarasa gagal boga salaki ka Cep Abas dumeh sok rucah kana mana. Para mitra kaum dangu, geus rek ngagayuh ka wanci asar. Nyimimi pamitan dadakuna mah rek tuluy balik ari Eus Parida harita sanggeus Nyimimi eueuh tuluy ka cai babersih. Balik ti cai terus ngaluwi siga nu rek midang memang nya eta maksudna gerek ulin. Bari rek maluruh aya eueuhna Cep Abas salakina di tempat pamaenan. Wanci magrib Eus Parida ini ti imah kalawan harita make rok mini. Ongkohan keur Eus Parida ti leuleutik resep make rok mini
cenah mah ngarasingset sok padahal ngarasa reueus dumeh boga awak alus tur bersih. Bitis jaksi sajantung meni baruahan, birit masagi cangkeng lengkeh teu beda ti potongan biola. Nu matak pantes loba lalaki nu kabong roy oge, ku Eus Parida kasebut bentangna we, eueuh nu nitih kana kagelisanana. Tong boroning nu sejen sanajan cep soleh ge kasebut adi beuteungna. Adi hatena mah bogoh ka Eus Parida. Samalah cep soleh sok remen datang ka imah ari sakalian cep Abas keur eubeuh teh. Kalawan sok daek barang bere boh duit boh dahareun. Nu dipalareba Eus Parida beunang kagoda. Tapi hanyakal masing dirayu ku maha oge weleh teu beunang. Lamun kitu teh mah Eus Parida pengkuh. Arita Eus Parida kirawan cimagrib jalanna mabal ka sawah. Ceuk pikirna ngarah deukeut ka tempat pamainan cep Abas. Teu lila anyog ka sisi lemur anu kabeneran rek nyorang astana. Tapi Eus Parida nyege kasebut jiwa awewe henteu boga rasa keung. Atawa sieun ngaliwat ka astana tonggoy we leumpang. Nepi ka palebah hiji kuburan anu tiheula direk diawut-awut ku dukun katelah mangsumanta. Nu tepi ka korbana gok paamprok jeung cep soleh di tempat nu suni. Atuh harita Eus Parida ngekepeg. Kitu di cep soleh siga nu reuwas dumeh deukeut ka astana disangkana mah jerig ponge. Is, ya kemana? Loh, ncep meni reuwas mana nyata ju. Temal Eus Parida rek nyebutkin jurig pongek teu dikebatkeun. Ya kemana Eus teh waya kibari ku kulunuan? Aya di dieu mangkaning tempat anu sakieu geumanana. Kumaha lamun ceuk panggih jeung jelema jahat ke? Cek cep soleh semuna mang hariwangkeun. Bari neuteup seukeut kana beungeut Eus Parida. Ya tarik nyusul akangna geus dua puting teu balik-balik. Ya kemana kitu? Biasa we teh tempat main. Oh, jadi maksud Eus rek disusul? Nya perlu nama rek menta resiko ya, moal hade amun di nu di imah teu barang dahar mah. Yu atuh dianteur ku abdi rek ka Kang Abas mah. Tong ku kulunuan sorangan makani geus nyedek ka poe kitu teh. Syukur atuh daek nganteur mah nya ngarah balikna teu keueung. Ceuk Eus Parida. Siga nu atoh rek dianteur ku cep Abas adi beuteungna. Kalawan teu boga rasa curiga naon-naon. Ceuk pamikir Eus Parida asa pilaku cep Abas soleh kumaha ninga heureuyan. Atawa boga kalakuan teu eucereung. Geus kitu mah leos laleumpang deui bangun nu tarenang naker, ongkohan harita caang bulan. Sedang cep soleh leumpang ti paneuri nuturkeun Eus Parida, lantaran nyorang jalan anu heureut, rek leumpang ngareneng hese da puguh beulah kenca ge loba kuburan, beulah katuhu solokan. Sajeroning nuturkeun Eus Parida, panon cep soleh manco-manco we mencerong kana birit Eus Parida, meninga giplek kabeungkeut ku rok mini. Red kahanap katingali buah bitis balineur semu koneng kasinaran ku cahaya bulan. Lenyap cenah. Hate cep soleh ngadak-ngadak ngalenyap waktu mirengeh kaluhureun ceceklok tuur. Hulu angin ngadak-ngadak ratug kadorong ku heabna seuneu. Aseuneu nafsu kabita ku mirengeh pakulitan Eus Parida. Nu sakitu bersihna. Gerneng cep soleh sajeroning keur leumpang nuturkeun Eus Parida teh. Make ngegerneng jeroin dadana. Dibarung ku bibir ku metap semun urui, dumeh mireungeuh giplekna birit anu demplon. Nyan hebat pangawakan Eus Parida. Paingan Kang Abas meni totomplokan da eta meureun katariku geulis. Heuh katariku geulisna kagenam ku alus pangawakanana. Nyakal we ku aing diolo ge weleh teu daekeun. Paksa wae kitu di tempat nu suni. Sapiraku teu beunang atawa rek sumerah teu sumerah. Minta tulung ka saha sakit tempat jauh ka pilemuran. Cek gelentis hate cep soleh. Keur kitu reg Eus Parida ngarandeg malah malik tuluy nyarita. Kunaon encep? Ngadon nyurung-nyurung we leumpang teh. Yeung nyupan kana punuk. Cek Eus Parida rada ngagelendeng ngajarkeun cep soleh nyurung-nyurung bari nyupan kana punuk. Sok padahal cep soleh mah teu naon-teu naon. Puguh we Eus Parida aya nuturkeun teboh ku roh jurig di kuburan nu rek diruksa ku dukun Sumanta teh. Ih, Eus mesok nyangka nu lain-lain, batur mah teu nyurungkeun teu naon, make nyejar ke nyurung-nyurungkeun. Eta rarasan Eus hembeureun dumeh mudun lah. Tema cep soleh gilek Eus Parida malik deui bari rada ngadelekan. Tapi harita Eus Parida angur ngajanteng pok cep soleh nyarita deui. Urang tu Eus wis ngaburu peuting teuing, pokna. Red Eus Parida ngareret deui sigan asa-asa tuluy malik neuteup kana beungeut cep soleh. Gelenyu imut dibarengan ku kiceup panon semu ceuleuyeut. Kojeng kang ngalengkah ngadeukeutan sarta ngagero. Cep. Cenah bari nyekel kana leungeun cep soleh. Hayu naon is? Tanya cep soleh ku waktu ieu rada kaget. Koream nih terus geuni cep lantaran Eus mah ngarasa capek jeung awak.
ngadak-ngadak asa tiris kieu geuning. Pake atuh jaket ieu nu abdi ieu tiris mah. Cik Cep Soleh bari muka jaketna. Rap dipakekeun kana awak Eus Parida keur kitu ragamang leungeun Eus Parida kana punuk Cep Soleh. Malah rada ditarik adadana antel. Sedang bibir Eus Parida semu beureum jeung ipis teh katingali ku Cep Soleh saeutik-saeutik ngab. Malah beuki nampeu. Atuh terkontan seuneu nafsu Cep Soleh nguntab. Eukeur mah eukeur kabongroy kudu demplon ti angalna. Ayeuna tamah ditangkeup punuk kalawan Cep Soleh surti kana eusi batin Eus Parida. Cek pikirna pasti ku ayeuna Eus Parida rek mere kasempetan pikeun kapuasan hate. Atuh dibere wani komo keur Cep Soleh mali asa ditombok congcot. Atuh harita teh aya jalan komo meuntas, mobok manggih gorowong. Ragamang leungeun Cep Soleh nu kencang ragamang kana kecangkeng. Kep cenah nyekelan pageuh sedeng leungeun katuhu ngaragamang kana tongong. Kitu leungeun Eus Parida narik punuk Cep Soleh akhirna mah. Euy Eus awak Eus Parida kontan ngalegedai ditangeui punukna ku leungeun kencang. Nepi kadua insan mangsa harita para mitra sadaya keur sirih rangkul make aya harewo sagala nu matak pibungaheun kana hate Cep Soleh. Para mitra kaum dang. Harewos naon atuh nu demplon teh para mitra sadaya? Duhu ka atuh harewos naon lah. Keuneu urusan maranehanna urusan huruas harewos mah. Kocapkeun harita awak Eus Parida si demplon hedon teh rada diseredkeun kana tangkal waru. Sedang nu diseredkeun teu usik-usik siga nu pasrah puguh we. Nafsu Cep Soleh tamah ngagedur barang rek ngajelegur pisan. Ujug-ujug gorowok aya saurang lalaki ngagentrak, ngagertak bari ngaluncatan solokan. Urang ngajar sia. Saha siling teh? Pokna Cep Soleh gentak malik bari ngaranyug ana dilieuk teh si horeng Cep Abas lanceukna. Ieu. Engkang Abas? Ieu ieu. Cik Cep Soleh semu geumpeur sedang seuneu amarah Cep Abas geus nguntab-nguntab. Ah sia. Montong aeuh sia Soleh. Dikira ku aing teu diawaskeun ti tadina. Sia rek ngaganggu pamajikan aingnya. Kumayua sia cecentrung teh. Henteu eta kurajar sia. Cepet soloyong Cep Soleh nyoloyong ditampiling satakerna ku Cep Abas. Keur kitu ditongtak ka mejana cedun. Hiuk cebron peureup Cep Abas ngahanca beungeut. Dayag-dag Cep Soleh ngadayag-dag sedeng Cep Abas nafsu lain dikira. Teu mikirkeun ka adi deui harita Cep Soleh keur ngadayag-dag ku Cep Abas. Disusul tepus ngahanca cukang irung. Harita teh para mitra ngan orok kaya ku waktu ieu Cep Soleh rikat ngabalieurkeun beungeut. Kebros gempuran Cep Abas nu ngadua kalian gagal malah leungkeun karampit ku Cep Soleh kurinyel. Kilak Cep Soleh malik sakiceup palebah igana Cep Abas digempur ku beureup kenca. Cekung. Jari jeung Cep Abas ku waktu ieu rada ngajari jeung. Da puguh gempuran Cep Soleh cukup rosa. Seret Cep Soleh geus teu mikirkeun kana jadi lanceuk harita nyabut peso balati. Nunogea dina sela-sela beubeurna kalawan teu loba nu dipikir deui. Harita Cep Soleh narajang bari nyudukeun congo peso balati lempengan kekemplong Cep Abas. Puguh we lamun aya nu nyaksian teh mah ku jalma nu sejen geus moal henteu ngarasa lenyapan hate. Mireungeuh congo peso nu sakitu mencosna nyuluduk lempengan kekemplong. Ngan orok kaya sasa Cep Abas kawilang cukup rikat. Sakila Cep Abas ngarengkong, geblos congo peso balati ti Cep Soleh ngageblos. Malah awak rada nyolonton. Kilak hiuk deng punuk Cep Abas dibanting ku leungeun kenca. Solonton bru Cep Soleh rubuh nangkuban. Sedeng peso balati masih keneh pageuh dicekel. Gabrung ku Cep Abas dirontok. Kulitik-kulitik Cep Abas jeung Cep Soleh gugulitikan pada embung ele. Harita Cep Soleh dadana ditindihan ku Cep Abas. Bari leungeun nu katuhu dibanting-bantingkeun kana batu. Sangkan peso balati lesot. Tapi batan lesot malah Cep Soleh malik nindihan awak Cep Abas. Sedeng peso balati mah nu diserebut terek ditikem dada, diembat terek nikem dada. Ngan untung Cep Abas rikat newak bigeulang. Kep katewak. Tapi Cep Soleh terus ngadedetkeun leungeuna hayang nikem Cep Abas. Akhirna dua insan ari lanceuk pada-pada ngaluarkeun tanaga nu rosa. Cep Soleh hayang nikem Cep Abas kitu Cep Abas. Nahan satekah pola. Pres congo peso balati ambres pisan. Geus moal henteu lamun urang nyaksian teh mah kana pasti ngarasa baluas. Mireungeuh congo peso balati tina leungeun Cep Soleh ambles pisan para mitra.
ngan aneh bin ajaib sakitu congope so ambles ampir setengahna keur Cep Abas lancikna Cep Soleh. Teu kerel-kerel malah beungeut Cep Soleh ngadangeungap lantaran gadona diseredkeun kudem kudam paleungeun Cep Abas anu kira ku pangira batin urang mah Cep Abas teh weduk dumepe sobala titi Cep Soleh ambles teu kerel-kerel si horeng si mana horeng ambles teh kana taneuh ledo. Gulipak Cep Soleh ngagulipak ka tukang lantaran tas gadona diseredkeun teh terus dihanca beungeutna ku peureup Cep Abas. Koreja Cep Abas ngoreja kalawan teu mere kasempetan deui harita sirah Cep Soleh dihanca ditajongan kuat ka tigo gorontel. Koreja Cep Abas ngorejat maksudna rek kudang ngan orok aya Cep Abas leuwih rikat tambah garang gado Cep Abas ditajong satakorna jabrot. Cenah Cep Soleh nyebutkeun aduh harita tapi ka Cep Abas meni eueuh ras-rasan pisan cacakan kanu jadi adi da puguh kadorong ku hawa nafsu setan. Harita Cep Soleh nu jungkal jumpali terus dihanca sirahna. Kakara rek ngorejat deui geus dipapag ku peureup pating jelebrod kana beungeut jeung kana sirah. Tapi harita keur Cep Soleh kawilang tahan. Batan boboleh malah malik gede amarah. Ngorejat nangtung seleber peureup Cep Abas meni bangbaraan rek ngagempur deui beungeut. Tapi ku waktu ieu Cep Soleh teu eleh rikat, manehna ngadoyongkeun awakna ka beulah kenca. Hiu keblos jebron peureup Cep Abas ukur ngahanca kana tangkal jambu batu. Atuh puguh leungeun Cep Abas rada ngerepeng taksiran karasa nyeri lantaran ngahanca tangkal jambu batu nu sakitu rosa tur tarik. Para mitra kaum dangu, bareng jeung ngageblosna gempuran Cep Abas, sakila Cep Soleh nongtak kana kameja Cep Abas, negilek Cep Abas mali, ngan orok aya teu kaburu miceun pibahyaeun harita peureup Cep Soleh, kaburu ngagejrot manten kana cukang irung, lengak Cep Abas ngalengak keur kitu disusul tembus dua jurus di Cep Soleh ting jalebrod, ngahujanan beungeut. Atuh daek teu daek Cep Abas ku waktu ieu ngacungkel nangkarak bengkang, gabruk dirontok ku Cep Soleh terus dibales dihanca beungeutna. Geus kitu kak beuheung Cep Abas dicekek meni meh-mehan teu bisa ngamekan. Cep Abas ge bubuhan gede tanaga jeung seutik gedena geus pada nyangking pangarti panggembleng kitu jadi bapana. Atuh puguh we para wargi sadaya. Harita puhu heula Cep Soleh. Puleungeun Cep Soleh ditengkep ku dua dampal leungeun dibarengan ku tanaga cukup rosa. Kerjet. Harita puhu ceuli Cep Soleh ditengkep ku dua dampal leungeun dibarengan ku tanaga rosa. Kerjet. Cep Soleh ngarejet malah leungeun nukeur dipake nyekel. Nyekek beuheung Cep Abas rada logor. Geus kitu bret leungeun Cep Soleh digunting ku leungeun Cep Abas nepi ka lesotna. Ku inyel kulipak awak Cep Soleh jadi malik ditinihan. Nepi ka akhirna adilanceuk jadi papuket galungan teu beda ti puyuh diadu. Pakaian duana geus pada rangsak balas dipake gugulitikan. Jabati kakarait kana tatangkalan. Beungeut geus pada barengep gareuneuk geus teu dirasa. Ari Eus Parida harita anggur nyempod kana deuteuk-deuteukeun tangkal kalapa. Sakapeung nutur-nutur nu jadi salaki keur galungan jeung adina. Anu ku waktu harita Cep Abas jeung Cep Soleh galungan geus deukeut kana kuburan nu diruksak ku dukun Sumanta. Sanggeus Eus Parida rada deukeut ka eta kuburan nu keur dipake galungan ku nu jadi salaki jeung ku adi beuteung, bara kata kadenge sora lalaki seuri meni siga nu suka tapi teu puguh jirimna. Les sora lalaki seseurian disambung ku sora awewe cicirihilan. Puguh keur Eus Parida ngadak-ngadak teu puguh rarasaan. Dume ngadenge sora awewe seseurian teu puguh jirim, ari katamah-tamah sora anjing babaung meni lamat jeung asa deukeut pisan harita teh. Ceuri awewe ditumbu ku sora budak ting cerewet ting jererit. Sedeng nu keur galungan mah tetep papuket siga nu pada-pada embung eleh. Tapi teu lila Cep Abas jeung Cep Soleh ngorejat nangtung. Sedengkeun Cep Soleh waktu ngarejat teh manehna inget boga sekin pamere ti bapa-bapa anana. Nu teu loba pikiran ringan seret dicabut tina perahna. Bareng Cep Abas nyeredeg rek ngarontok deui tapi Cep Soleh nu rek newek dada Cep Abas ku sekin teh. Teukuhan teu suku Cep Soleh dua nana tiga bros. Kana kuburan amles sasar tuur. Kurowok Cep Soleh ngagurowok tarik.
bibir nyengir panon peureum siga nunahan ka nyeri. Si horeng suku Cep Soleh nu ngagebros kana kuburan teh nu ngegel tina jero kuburan ngan walahu alam kunaon lantaran teu katingali jirimna. Cep Abas harita ngarasa kaget ningali polah nu jadi adik itu. Sok sanajan nafsu masih keneh ngagugudug, tapi oge gancang disampeurkeun nu maksudna marek dibedol leungeuna. Ngan kaburu Cep Soleh ngoceak tarik bari awakna rada moyongkon. Barang ditingali ku Cep Abas palabah beuteung Cep Soleh, ngabrebei getih kalawan saking nancep pisan kana beuteung. Ah, Soleh? Kero Cep Abas ngarasa reuwas dumeh ningali saking nancep kana beuteung Cep Soleh. Nu harita bru Cep Soleh namru nangkuban dina luhureun kuburan. Gabruk dirangkul sarta awakna dibalikeun. Ana breh dadak sakala beungeut Cep Soleh robah jadi garicu. Panon duanana buncelik kuntu nyerengeh siga nu sihungan. Cungungung anjing babau ngelamat. Dibarungkus sora awewe jeung lalaki seuleuseurian siga nu suka ting barakatak ting cirihil. Atuh euy Parida oge para mitra harita. Teu beda ti kapuk ka ibunan awakna leuleus tuluy ngarumpuyuk rubuh. Keruwok Cep Abas Susumar dumeh ngadenge sora nu seuri. Waktosna seep.